Abdi sareng rerencangan nuju di tempat wisata paku haji anu aya di Kabupaten Bandung Barat, RT 2 RW 10. Mangga urang lanjeunkeun ka wisata kaulinan barudak nu di ditu. Kemon. Jadi oge aya permainan. Aya cika kieu. Dilarang. Kieu bisa. Ieu oge lain tempat kaulinan barudak kungkua, tapi aya oge tempat makan. Urang permainan nu di dieu. Di dia oge aya restoran deui. Tempat dudukna di belah ditu aya kolam renang. Di belah tebing ini di belah tembok ini nangnya gor serbaguna. Kayak flying fox ya kayak outbound. Dia ya lapangan kosong, bisa biasa dipakai jang kekemahan. Di dieu oge aya jam pembelian tiketna. Banyak pohon-pohona. Iya, astagfirullah. Aya ucing teh nuturkeun. Ya, masih pembangunan. Belum mohon Enak enggak panas deui. mohon. Ngan tempatna teh jauh pisan. Naik kena itu. Diganti tadi.
Ih, kaget. Apa sih kucingnya ngikutin? Ada kodok. Gitu. Ayo kene wah. Ada kucing ngikutin. Gak mau ah, takut. Mohon yuk kurang asup ka dieu. Oke ya tanya. Aya toilet di dieu. Di tempat sholatnya. Sok ieu. Hai guys. Ayo. Dari dia tapi betul dia kosong kene. Gedung nate gede pisan. Ayo.